Ari celengkeng ti adzan lohor ceuk nu adzan. Hayya 'alas salaam. Ceuk nu adzan. Ceuk panganten awewe teh Gusti, abdi teh sapeuputing teu bobo. Margi kudu ngarias panganten ditaplokan koneng gede. Naon maksudna supaya abdi didangdanan cahayaan. Di subuh abdi teh didangdanan teh bedak abdi geus 5 mili tu Gusti tu kentop Gusti mun dikieu oge. Lamun ayeuna abdi kudu salat berarti kudu wudu, leungit meureun bedak abdi. Ah enjing dewenya Gusti daluhur mah aya deui enjing ganya ka pangeran jiga ka sobat teu salat panganten awewe. Ari cek panganten lalaki teh sama. Abdi oge Gusti, lamun abdi salat pamajikan henteu mah cek tamu teh meureun mah nya panganten simping. Eueuh sabeulah ah abdi ge nya enjing dewe Gusti nya da lohor mah enjing ge aya deui da nu cerewet mah. Gusti mah teu cerewet, pajujurnya nu cerewet mah, ajengan nu cerewet mah, ustad kiai nu cerewet mah, sarua panganten lalaki teu salat. Ari cek nu boga hajat teh sami Gusti, komo abdi. Pami abdi salat heula sabara puluh amplop nu teu katampanan. Amplopan hajat ayeuna mah bisnis, ieu mah di ditu. Geuning aya memeh hajat tos nginyemeula tibang. Kadang-kadang mah ka pamajikanna teh manakeun bae nya udang kayak kagentian. Asa nu ngonangna we nu dionangna nu beunghar, matak didata heula nu dionang teh. Raden tumenggung adipati juragan, Pak Haji. Nya amah, nya emeh, nya emeh, nya amah, paneuri. Naon maksudna? Maksudna punten, punten, punten. Sang-sang sabade nyinggung nami punten ieu teh hadirin. Punten. Ari anu beunghar mah nu ditataan. Mun ngonang 20 oge untung, lamun ngonang nu beunghar 20 biasana nu beunghar mah nyokot satena teh kan sapangang. Tarolobat teuing nu beunghar mah daharna teh pan dinu aja teh. Mere duitna gede 50.000. Jadi mun nu ngonang mun nu boga hajat ngonang 20 nu beunghar asup duit 1 juta owal sate 20 pangang untung. Coba lamun ayeuna ngonangna nu miskin. Nyokot sate na 20 pangang, ayeuna miskin mah. Da kokolo mangih rayagung geuning. Kitunya mumpang-mumpang mere duitna noceng 2.000. Lamun ngonang nu miskin 20 urang asup duit ngan 40.000, sate owal 400 pangang rugi moal ajat. Mata kadang-kadang nu miskin mah tatangga oge tara dionang. Kadang-kadang cap gorowok ke tatangga. Isuk urang rek kawinkeun anak urangnya. Oma teh ka dieu nya bantuan ngumah piring, rajeun teh dionang titah ngumah piring tatangga mah.